siaran pengajian dina TV, ceramah agama dina TV, tapi selingan iklanna ngaruksak kana mata. Gift merawat kecantikan menurut Anda. Apa? Ulah RT, kiai ge molotot. Berarti normal eta kiai. Daripada melototan jubur kebo mending eta. Ya Allah, geus ngaruksak iklan teu pararuguh ayeuna bener teu? Komo handbody meuni bijil kabeh. Amin amin. Teuing iklan ana ala lacur. Iklan ayeuna ih. Anu cocok teh taunna di iklan teh Pepsoden. Eta mah cocok. Padolna dideuleukeun, huntuna hasilna bodas tring dideuleukeun. Eta mah cocok nyambung iklan teh. Rexona tah nyambung. Rexonana dideuleukeun, hasilna kelek dideuleukeun. Cocok. Nu teu cocok mah Softtek. Tapi ka ayeuna teu kahar teh ta Softtek. Yang naon coba nu kitu. Da teu dideuleukeun tah. Softtek nawe ajol-ajolan geuning. Beunang jang ngawewelan sungut salaki eta teh. Anu tilok salat ta wewelan ku Softtek. Alhamdulillah mana aja Lukman curigaan aja Lukman teu make sorban sin teu pentak lain tapi kopeahna agur jeung aing menang pamere aing maneh lagi menang nganyuk bareng-bareng ngiririt kopeah ke urang Medan aya deur jelema na gimana tadi teh Nasution aya kanit oge boga tuh hayang seragam jeung aing hayang berkah sarerea. Doakan ya para tokoh-tokoh masyarakat khusus nu dipari sing diberkahkeun usahana ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri palurahna alhamdulillah mana palurahna ya. Wes tuh hampir pahiri kula yeuna leuleurah. Tinggal make sorban bae lurah ke amplop pahiri demikeunna. Doakan ya palurah sing saleh amin. Oke, di Kapolsek alhamdulillah bisa hadir alhamdulillah. Mudah-mudahan di mana aparat geus daek silaturahmi ka ulama, insyaallah eta aparat barokah. Amin. Di mana pemimpin geus daek silaturahmi ka ulama, insyaallah barokah. Amin. Tapi lamun ulama geus ngadeukeutan wae pemimpin, fitnah. Fitnah. Lamun pemimpin ngadeketan ustad, ngadeketan kiai, barokah. Tapi lamun ustad ngadeketan wae pemimpin, fitnah. Benar? Tekao, ustad boga motor anyar, dipitnah. Disangka menang mere lurah. Padahal eta ustad maksakin eta 4 tahunan itu. Oh ngiridit. Ya doang motor siya kan can lunas eta. Terumah sampai sakit jatuh tempo deh itu. Ya Allah, insya Allah barokah. Ketika para pemimpin mau silaturahmi kepada ulama, insya Allah diberkahkan. Amin. Ya Allah, ya Rabbah. Doakan para pemimpin orang sing saroleh, sing amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Marilah kita bersama-sama manjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Selawat beserta salam semoga selama-lamanya Allah curahkan keharibaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada keluarga, para sahabat, para tabi'in, atba'u tabi'in, para ulama-ulama salihin, juga para pengikutnya khusus kita yang hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafa'atul uzma'nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maaf Ustaz Fikri, saya mau pakai bahasa planet saya dulu ya. Udah bisa bahasa Sunda Ustaz Fikri? Belum ya? Harus lama diam di Banten nanti. Kalau bisa ada yang ngerawatin Ustaz Fikri nanti ya. Ana boga awe geulis boga. Hah? Bikin ka Ustaz Fikri. Abi Ustaz Fikri jadi orang Banten. Di Jambi, jauh bu, alhamdulillah ya. Mudah-mudahan sing panjang umurna amin. Amin. Ya Allah ya Rabban. Amin.
Amin. Bisa kena ngarawatan sok. Aja nahu aya ge jamu, jamu batu. Heh, teu naon jamu batu ge. Kiai mah beukeun jamu batu ge. Naon jamu batu? Janda muda baru anak satu. Tapi ulah dibikeun ka kiai anu kategorina jatake. Ulah dibikeun ka kiai mah jatake mah. Nyao jatake. Janda tak layak pake. Hadirin hadirat rahimakumullah dan Allah wa iyyakum ajmain. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Lihat tema yang terpampang di panggung, peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, DKM Batul Mukminin Pari Mandalawangi Pandeglang tahun 1438 Hijriah 2017 Masehi. Dengan tema na uhadenya, segitu-gitu nah eta. Oh iya berarti ngagawean mubalig, titanyeun tema sorangan ieu. Tapi ya peringatan geus jadi tema, peringatan. Apa itu peringatan? What is the meaning of peringatan? Kaeng sagitu-kitu na eta ngapalkeun. Ulah digereuwah kana ing sopoho ka ditu na ciceuh lah. Sapoe aing ngapalkeun bahasa eta? Apa itu peringatan? Peringatan punya makna. Jelas setiap mau rojaban, mau maulidan, ini peringatan dibawa-bawa terus. Berarti peringatan satu kalimat yang punya makna. Maknanya apa peringatan? Makna peringatan yang pertama ada yang diingat-ingat. Yang kedua makna peringatan ada yang diingetin. Yang ketiga peringatan punya makna ada yang masih punya ingatan. Hiji makna peringatan teh aya nu diinget-inget. Dua makna peringatan aya nu diingetan. Tilu makna peringatan aya nu boga ingetan. Gus ceng, tong diseri yang baca. Iya sudah. Mendengar ceramah yang budak kecil besok, masa ceramah di TK. Cicinggalah, cicinggalah. Eta teteh natong hari itu apa cicinggalah? Mendengar dia mah induk nama. Siji makna peringatan ayah nu diingat-ingat, saha nu diingat-ingat, Kanjeng Nabi Muhammad. Naha Nabi kudu diingat-ingat. Jawaban anak supaya orang tambah kekuatan iman cinta orang ka Kanjeng Nabi Muhammad. Teunggut kalinduan tegedak keanginan istiqomah bahwa eueuh deui Nabi eueuh deui Rasul sabada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad teh Nabi terakhir, Rasul terakhir, titik, harga mati, tidak ada tawar menawar. Betul. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nurutan akhlak mulia na Kanjeng Nabi Muhammad. Naha Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontoh kana amalia ibadah sunnah-sunnah na Kanjeng Nabi Muhammad. Naha Nabi kudu diingat-ingat supaya Nabi ingat ka urang di yaumil mahsyar. Hayang digero-gero ku Nabi, hayang ge ummati, ummati dipanggil ku Nabi. Hayang dipanggil ge di akhirat. Hayang, hayang asup ka surga. Hayang asup ka surga. Di mana aya surga? Di akhirat ditu nya. Berarti urang kudu paeh heuh. Sok atuh paeh heula. Atuh paeh heula mah moal ngakan berkat. Itu kana berkat teh ingetna. Jadi dua, makna memperingati, makna peringatan aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu hadir. Naha urang make kudu diingetan? Ustaz Fikri mau kemana? Ya silahkan Ustaz Fikri. Awas gak bisa air anda, ngajakan awas. Ya Allah Ustaz Fikri mau istirahat dulu. InsyaAllah. Nanti naik lagi. Mau diondak deh. Kira ke tahun hari. Kayaknya di pohon lebih kemana tadi. Nah itu gitu. Mana peringatan nuka dua ayah nu diingat. Saha nu diingetan urang nu hadir. Naha urang make kudu diingetan sabab urang marumasa sok jadi jalma pohoan. Bener? Bener. Tahun kamari aya muludan di dieu aya. Kiai ngabahas naon? Jawab. Poho deui. Da geus sataun. Mantak tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun kamari. Pohoan. Alalinter eta. Heuh bisa anu nanya di jalan. Aja ka mana? Muludan. Resep aja muludan, resep naon dalilna pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletuk enek.
Aja nu kitu mah tong loba ngadu dalil ka bobo sungut. Bapak sok aya nu ngaharamkeun mulu dan bae. Bener teu? Ngajarkeun mulu dan awet dituna, awet dituna. Loba nu ngomong kitu. Padahal echan rasa pa cicing bae, tolong mampu saling menghargai, betul enggak? Betul enggak? Entong di Banten di Karawang loba, katanya kula aya nu ngomong kitu. Ka haji ka mana? Udan. Awet dituna ka haji, sampeun teh kuek jelema. Ngomong lagi, yang meludan awet dituna. Saya irah tadi itu. Maksudnya non kanji, tadi ngomong naon, yang meludan awet tadi itu na, aina enganya, siya irah hati itu. Patri wah dikitu kan main. Irasa tadi itu, pangih jengsa tadi itu, mawa naon tadi itu, irah siya reka itu deh. Mungkin liur tak jelema di itu kan. Kok kanji jadi gitu, bukanlah siya gitu. Lemon mung di gitu-gitunya ulah gitu. Tak gitu. Ayo teresep kan gitu. Nanawan dengan awet di tuna, awet di tuna. Itu saya kira hati di itu. Saya kan ditugih. Itu. Penting gitu. Ayo teresep kan gitu. Ya Allah ya Rabbana. Resep syukur, teresep cicing. Benar? Benar tak? Ya Allah ya Rabbana bisya enok itu tolong mampu saling menghargai. Bagaimana kak? Muludan. Aceh mual, mual kak. Dari kuliah kita diajarkan muludan. Banyak tuh naon. Aceh rek naon. Kula marek ngaji Quran mereka di imah. Bagus ceng. Aceh ngaji Quran di imah. Barokah hil kampung. Aduh nuhun kak. Kula didoakan. Atu akan rek muludan. Sing menang ilmu manfaat kak. Amin ceng. Doa api doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damai Islam. Nikmat lamun Islam guys gitu. Mejehna Islam teh ayeuna teh sabeungkeutan mengedepankan silaturahmi, ngedepankan ukhuwah Islamiah, ieu nu kudu dijaga. Pikeun ngahadang naon? Tuh. Musuh-musuh Islam Yahudi Nasrani nu siap rek ngancurkeun Islam di Indonesia dengan berbagai macam cara. Hati-hati Islam ulah kabongohan teuing. Kudu persiapan teh ayeuna barisan jajaran dikuatkeun. Sebab Islam Indonesia itu terkenal paling banyak mayoritas di dunia umat Islam jumlah ada di Indonesia. Dan ternyata Islam Indonesia yang terbanyak di dunia ada dinilai oleh orang dunia. Nilai toleransinya paling tinggi adalah umat Islam di Indonesia. Nilai toleransi paling tinggi adalah umat Islam di Indonesia. Buktina naon? Buktina orang-orang minoritas cicing di Indonesia merasa aman, merasa nyaman, benar? Tapi deureuh Islam anu minoritas di negara mayoritas kafir ayeuna keur dibantayan. Tuh Myanmar tuh dibeuleum hirup-hirup umat Islam. Awewena diperkosaan, dibunuh, dibeuleum. Tingali umat Islam anu minoritas di negara batur. Tapi Islam di Indonesia minoritas hebat, toleransinya paling tinggi. Benar teu? Lain berarti cicingan Islam Indonesia nilai toleransi paling tinggi dikitu dikia geng hargaan wae. Maaf sekali diusik prinsip hirupna umat Islam Indonesia hudang soksana jan eta jelema tilok ibadah tilok sholat doraka ungal poe giliran agamana dihina eta preman hudang panghelana. Benar? Benar? Diusik saaya Al-Ma'idah 51 7 juta nu ngabring termasuk tetangga aing patok pinuh isuk-isuk datang nyana ka imah nginjem kokok bari kokok loyongan mah bo aye nginjem kokok aing bungah wah salat yeuh mulai salat demo alasana nam saya milu demo gaji kulat tilok ibadah kulat tilok sholat Islam KTP unggul nggak jeblak mabok kula unggal poe tapi kula nyari hati lamun agama kula dihina makanya kula rek ini kan itu sabab wis poekin di jalan kula di Cikampek maksudnya jalan ke surga kula ya wis ditutup kabeh rarasan sabab kula doraka terus suga naik milu demo ke Cikampek kemarin jenemo ke Jakarta ngabela Al-Quran sugan kula paeh kalayak di ditu ta jalan ka surga kula kubari kanggo Allahu Akbar arek ini jeung saha nya arek ngeteng bae kana mobil umum bulak milu jeung aing milu milu genep beus milu panggagahna di ditu Allahu Akbar ustadna mah nyumput bae nyamuni bae ustadna mah
tapi itu preman pangharap, nah tuh, gitu. Entah pula dianggap umat Islam Indonesia cicingan, toleransinya tinggi, diem saja, diusak-usik, bener? Bener tak? Bener tak? Tapi orang Islam Indonesia tinggali, nilai kepeduliannya lebih tinggi lagi. Kula nukar sok sarolat, nutilok ibadah, ke hudang panggelana, bener? Bener? Ya doang macan. Macan kermolor Islam Indonesia mah. Cicingan, tapi kermolor, numolor nanan, macan. So, ganggu ya seletik, kumis na cocok odudut. Rweg sih teman Allah. Islam Indonesia harus seperti lebah, betul? Di satu sisi memberikan manfaat, memberikan madu, tapi di satu sisi, toh coba ayo. Ganggu ya lebah. Hiji nu diganggu nama, ribuan anu ngabringna. Diudak terus, ecan bareh mahuluna itu jalan. Benar? Benar tak? Dengan kadang-kadang orang gitu nyata, orang mana dia mau hasep na, mau bijil hasep, lamun awas sana, benar? Atau lamun mau awas sana masa, mau hasep pakai tas sana napa riman baik, susah amat sih, benar? Sana napa ya pariman, ulah nyalakan hasep, nu disalakan nu demo, disalakan nu demo hasep na, eta mah tu sana na, nu ngabijil ke hasep sana, sah nu ngamimitian eta tanu ditutupnya buru-buru, benar? Proses, insya Allah, mudah-mudahan doakan penegak-penegak hukum nasib benar-benar adil, amin. Sehingga untuk memicu deh kasus-kasus baru. Sabab parenahana geus ngahaja-hajakeun di Jambi tadi lemurna Ustaz Fikri, hotel, coba hotel menyambut perayaan Natal di hotel, lantai hotel dijieun kaligrafi huruf Allah, lapan Allah. Dina teh tincakan nyeun lapan Allah. Ribuan umat Islam jeung gubernurna milu demo. Namun di negara batu, no mayoritas Islam, geus dibeureum eta hotel. Toleransinya tinggi umat Islam. Keun, masrahkeun ke proses hukum. Ngan sing bener memprosesna. Bener. Tak doakan we sing adil. Amin. Ya Allah, ya Rabban. Amin. Jadi aya nu diinget-inget, aya nu diingetan, nu katilu, peringatan punya makna, aya nu boga ingetan. Saha nu boga ingetan? Para panitia nu ngayakeun ieu acara peringatan Maulid, tandana para panitia jamaah Baitul Mukminin, tandana masih keneh baroga ingetan. Ingat kana jasa-jasa perjuangan Nabi Muhammad. Maaf, yang kita peringati bukan kelahirannya saja, tapi sekaligus kita memperingati apa yang telah dilahirkan oleh Rasulullah SAW. Sunnahna, akhlakna, ibadahna, eta peringati ku urang, dicontoh, diteladani ku urang. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Urang jadi mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat-umat. Ternyata gara-gara aya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membuat kita mulia di hadapan Allah, gara-gara aya ci aya Kanjeng Nabi Muhammad. Aya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji riwayat, gubernur Mesir Al-Hadawi Abbas. Ia Hadewi Abbas, gubernur Mesir, manggil tilu tokoh agama. Hiji, pendeta Yahudi. Dua, pendeta Nasrani, Kristen. Tilu, ulama Islam. Kebetulan ulama Islam dipimpin langsung oleh salah seorang ulama besar yang bernama Al-Imam Muhammad Abduh. Imam Muhammad Abduh jadi delegasi umat Islam. Dikumpulkan di istana Mesir Al-Hadewi Abbas. Bari mawa jemaahna masing-masing. Geus kumpul ieu tilu golongan agama ceuk Hadewi Abbas ngahajak kula ngondang ka araranjeun, kula rek mere pertanyaan ka anjeun jeung menta jawaban ti anjeun. Pertanyaanna mah hiji. Kumaha pendapat araranjeun? Aye ceuk ieu tilu tokoh agama, masalahna naon gubernur? Masalahna mah hiji. Naon masalahna? Menurut anjeun kira-kirana saha nu pantes asup ka surga? Ceuk Hadewi Abbas. Saha nu pantes asup ka surga? Coba pastor Yahudi maju, pastor Yahudi maju. Ceuk gubernur, siap anjeun pastor Yahudi mere komentar? Ceuk pastor Yahudi, kaula teu siap. Teu siap. Nyata teu siap. Kau larek masrahkeun lawe tuh ka pastor Kristen. Ceuk Hadewi Abbas, ceuk gubernur, atuh ieu teu mantena naon? Yuk deui, coba pastor Kristen maju. Pastor Kristen geunangtung. Geola, kaula mangkebe. Terakhir,
Tah Muhammad Abduh heula pamimpin Islam. Akhirna Imam Muhammad Abduh nu maju. Cek ka Dewi Abbas, "Hei Imam Muhammad Abduh, anjeun siap ngomentar?" Cek Muhammad Abduh, "Siap." Siapa takut? Maju Imam Muhammad Abduh. Cek Imam Muhammad Abduh, "Naon masalahna Gubernur?" "Masalahna mah hiji. Kira-kirana menurut anjeun saha nu pantes asup ka surga?" Dijawab ku Imam Muhammad Abduh jelas, tegas, gamblang, penuh tanggung jawab dan penuh keberanian. Kumaha cek Imam Muhammad Abduh? "Kieu. Lamun Yahudi diasupkeun ku Allah ka surga, maka pasti kami umat Islam kabeh milu asup ka surga." Yuk pastor Yahudi ngarejak. Cuk pastor Yahudi licik ya Islam cenah. Aing nu diasupkeun Islam make milu asup. Cuk pastor Yahudi bari protes. "Naon sabab kan Muhammad Abduh? Lamun Yahudi diasupkeun ka surga, Islam make milu asup ka surga." Dijawab ku Imam Muhammad Abduh jelas. Cik Muhammad Abduh, "Lamun Yahudi diasupkeun ku Allah ka surga, maka pasti kami umat Islam kabeh milu asup ka surga. Sabab kami umat Islam cinta percaya ka Nabi Musa jeung risalahna." Cicing Yahudi dikitu. Sementara kan dianggap dimulyakeun diagung-agungkeun teh Moses, Musa. Kuyak orang Yahudi. Jadi manggil negelen Musa orang Yahudi mah Moses. Cek sejarah Baitul Muqaddas diaku ku Yahudi bahwa Baitul Muqaddas teh tanah suci Yahudi, cek orang Yahudi. Sabab waktu baheula Moses diudag-udag ku Raja Ramses. Terang Raja Ramses. Adina kejo Rames. Firaun nunung odah yayah dengekeun. Kudunya nyaho sate muludan mantak ge. Ketika Moses dikejar-kejar Raja Ramses, Musa diudag-udag ku Firaun, nyebrang lautan merah tanpa jembatan. Tanpa naon? Biasa luar biasa tuh. Luar? Sabab? Tebiasa. Dan nubiasa mah nyebrang pake jembatan. Nabi Musa mah nyebrang lautan tanpa jembatan. Berarti? Luar? Nau sabab dah. Terbiasa dan lu biasa mah nyabrang make jembatan. Sedangkan Nabi Musa nyabrang teu make berarti luar. Nau sabab dah. Ayo saya ulak balik ni kadinya. Atuh lieur ka aing aja teh. Sabab eta ditentukan ku Gusti. Iman we anu ngajawabna atuh. Dijawab ku akal maka kadinya deui. Sabab terbiasa. Dan biasa mah make jembatan. Sedangkan Nabi Musa teu make jembatan. Berarti luar biasa. Cek saha luar biasa? Cek saha? Cek akal, lain deui cek iman. Cek iman subhanallah. Itulah kekuasaan Allah. Sok sanu bisa wani ngahujah ka Allah. Leuwih ti kitu Allah bisa nyieun bener. Bener teu? Subhanallah. Aina tong ka jembatan, air Nabi Musa nyebrang jembatan, tanpa jembatan bisa meuntas ka kawasan Allah. Pan urang napakuran hirup urang geus teu ka hati ku akal sok aya. Pernah teu ngalaman hirup di jero beuteung indung? Pernah teu? Pernah. Buktina torok kusik di jero bener. Bener teu? Ibu ngarasakeun. Dari usia sabaraha bulan? Sugan bapak-bapak apal, mineng ngalongok sugan. Ya bapak-bapak biasana apal da mineng noong ya mah. Dimulai sabar bulan? 4 bulan. Tiupkeun roh usik berarti hirup 4 5 6 7 8 9 genep bulan berarti pernah hirup di jero beuteung indung pernah. Bener teu? Ka hati teu ku akal. Teu ka hati ku akal. Hayo sia tapakuran ku akal udah ku logika. Eta orok bisa hirup di jero beuteung indung bari sempit. Rek lewat mana jalan napas? Emangna beuteung indung loba jendela anjak napas orok? Teh aya gerbang hiji-hiji geus parebut jeung bapana. Cicing lalaki, cicing bapak-bapak ieu. Tutup bapak-bapak tuh. Ahli kokorobet kabeh itu. Allahul mudabbir
Allah yang maha pengatur. Kabeh diatur ku Gusti. Nabi Musa jabrang lautan merah tanpa jembatan. Bisa, subhanallah. Karena semua diatur oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Betul. Nabi Musa nyelamatkan dirina ka hiji kota leutik nu disebut Baitul Muqaddas. Maka diakui ke orang Yahudi, Baitul Muqaddas adalah tanah suci Yahudi. Nepi ka ayeuna pan hayang nguasai Palestina, hayang menguasai Baitul Muqaddas, hayang menguasai Masjidil Aqsa, sehingga orang Islam Palestina dibandingnya unggal poe ku Yahudi. Mana Amerika sebagai dewan keamanan dunia? Eueuh nanaonan. Bener. Ada 11-12 jeung nyana. Ya Amerika kan Israel kecil, Israel kecil, Israel adalah Amerika besar. Sarwa kene 11-12 eta. Nauzubillahi min dzalik. Islam Indonesia, Islam di dieu khususna sing diberi kekuatan ku Allah. Amin. Kekuatan iman Islam. Amin. Ya Allah ya Rabban. Dulur urang di Myanmar, di Palestina umat Islam anu ke diuji ku Allah, mudah-mudahan sing diberi kekuatan iman Islam, sing diberi kemenangan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nasrun minallahi wa fathun qarib, pertolongan dari Allah segera tiba. Amin. Ya Allah ya Rabban. Amin. Jadi ta Yahudi mengakui, ngagungkeun Nabi Musa, sehingga cek sa tadi Imam Muhammad Abduh, lamun Yahudi diasupkeun ka surga, maka kami umat Islam kabeh milu asup ka surga. Sabab kami umat Islam cinta, percaya, yakin ka Nabi Musa jeung risalahna. Cicing Yahudi teu bisa ngahujah dikitukeun. Diteruskan ku Imam Muhammad Abduh, dua. Lamun ayeuna Nasrani diasupkeun ka surga, maka kami umat Islam kabeh bakal milu asup ka surga. Giliran pastor Kristen anu ngorejat. Bener licik ieu Islam jeung. Yahudi ka surga milu ka surga. Nasrani ka surga, Islam milu deui ka surga. Eceuk pastor Nasrani, "Hei Muhammad Abduh, naon sababna? Lamun Nasrani diasupkeun ka surga, Islam make milu kabeh asup ka surga?" Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, "Lamun Kristen diasupkeun ka surga, kami umat Islam kabeh milu asup ka surga, sabab kami umat Islam iman percaya ka Nabi Isa jeung risalahna." Urang mah umat Islam iman ka Nabi Musa, iman ka Nabi Isa. Leres. Diteruskeun ku Muhammad Abduh, "Tapi hampura ceuk Imam Muhammad Abduh. Sorry. Sorry lah yau." Cek Imam Muhammad Abduh, "Lamun kami umat Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, Yahudi, Kristen, Nasrani teu milu asup ka surga." Molotot duanan eta pastor. Bener-bener licik Imam Muhammad Abduh. Giliran maneh abi giliran urang jeung ka surga mehna milu, giliran maneh naruk ka surga aing teu dibawa. Cek dua pastor, "Naon sababna Muhammad Abduh ulah licik euy?" Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, "Lamun kami umat Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, maka Yahudi Nasrani teu milu asup ka surga, sabab Yahudi Nasrani Kristen teu iman teu percaya ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi." Inilah yang membuat kita mulia di hadapan Allah, gara-gara ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maaf, lamun urang ngitung mulia di hadapan Allah, ku ngukur ku salat urang teu jauh kene salat urang can aya nanaonan, bener teu? Bener teu? Lamun urang ngukur kamuliaan di hadapan Allah gara-gara puasa Ramadan urang hampura, lain suudon ka Allah, lain urang teu percaya diri ibadah puasa, ngan urang ngarti tahu diri puasa urang can aya nanaonan. Bener? Cina urang mulia di hadapan Allah gara-gara salat urang, bandingkan salat urang jeung salatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jauh kualitasna can aya naonan urang mah. Tong boro salat nepi kana khusyu, tumaninah ge can bisa urang mah. Bener? Salatna hayang gurabagurubu ge teu pararuhu. Ih, ya Allah, komo salat eueuh sasaha mah. Di masjid eueuh sasaha geus singkat padat teh. Gerah kau yang sholat di SD, cetet ke talar-talar. Baru-baru husu nilai itu mani nanya. Kadang-kadang jelmai nama di bawah sholat husu tebeki. Ya. Di bawah tenang te tebeki. Contohnya taraweh di Karawang. Di imamanku sepuh te telaku. Aki-aki di imaman telaku. Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Istilahnya budak marah di buri. Cek budak marah di buri. Wah, bisa ngetem ya mah euy. Diuk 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 diuk. Telaku. Teu imam magi agi tarawih karek sarokat geus digotong ku budak marah. Serapkeun abedug. Kaki-kaki goblok yang diperkosa aja itu laku imam nu guancang laku ya imam edan maca patihah tuh mikirkan tajwid tuh mikirkan makhraj laku ya lu penting alhamdulillah cepat nyampe ke markas amin laku ya Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la antum ma ta'budun wa la antum ma'budun ma a'budu wa la ana 'abdun ma abudtum la antum ma'budun ma a'budu. Lakum dinukum wa liya din. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lu bingung aki-aki di tukang. Budak-budak imam nih ngos-ngosan. Ke imam gitu teh laku, jam budak marah mah laku, budak marah resep pendatang agak kenceng. Tapi bapak kolot siap mah kolot siap hipun di tukang. Budak-budak imam edan. Betulis engap buka puasa. Tenaga lemes. Datang ke masjid tarawih guancang. Ribu aki-aki ini dia tukang budak-budak baik bubar tarawih heboh tujuh ini numpuk para ringsan wih jaman ilep bahunan ini tapi aneh hoki itu akan laku ya Allah ya Rabb kadang-kadang bilang rasa wana deh jadi provokator anak saya hangat sholawat apa naus woi hantar para ruku. Jika tu hasil meludak di kirang bara, sholat jadi khusyuk atau tumanina menangkan ayat ketenangan dina iba, dina iba. Bangkang kebal, nikmatkan takbirna. Ya Allah, di Mekah mageni Bilal di miluan ngagua Allah. Lirik sholat di Masjid Al-Haram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tenang. Oh, nuka kira begannya gitu. Subhanallah. Jadi lah mulai gara-gara sholat orang mulia di hadapan Allah. Mungkin gara-gara ibadah haji umroh orang jadi mulia di hadapan Allah. Maaf, karunya nucan haji can umroh. Benar. Lamun patokan urang mulia di hadapan Allah gara-gara haji umroh urang berarti nu can haji can umroh teu mulia lamun kitu carana. Jeung maaf-maaf urang oge geus ngalaksanakeun haji umroh, maaf. Lain teu percaya diri urang ibadah, lain suudzon ka Allah lain ngan urang ngatau diri. Bandingkeun haji umroh urang jeung haji umroh na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jauh can aya nanaonan haji umroh urang benar. Balik teu Mekah karak meunang kopiah bodas unggul. Ya Allah ya Rabbana ke di Mekah sholat tapi kacirik daya Ka'bah di hari terus sholat di jemaah haji mewek baita sholat cerik sholat di Mekah nah balik di Mekah sholat di Mandala Wangi kecerik deh kemana air mata muji ya Allah ke diri itu kacirik buah haji kacirik. Oh, menuka karak maka Mekah. Nuluh haram, tengah dadah kohok kena ongkos. Bener. Melotot, bayi ibu-ibu aja. Dikira kuain wiridan, padahal mewek. Kunon, mak. Loba dosa, saruan je loba. Mungkin ya nini-nini ke ngorana badir. Ke parawan badir. Sok mejeng wae di pasar. Siap lengkahkan suku ke haram, talbiyah tuturkan.
labbaik Allah, wah ini. Keur mah inget loba dosa, dihajar ku talbiyah atuh mungkin sedih bae. Geus mah labbaik Allah, tuturkeun labbaik Allah. Labbaik Allah, labbaik. Labbaik, sia nu labbaik. Matur labbaik Allah, labbaik, labbaik. Kunyana nu labbaik, buntu hiji geus dipamer-pamer. Ya Allah, ya Rabbana. Ya nono acan kan itu harayang, kan itu hayang. Hayang haji umroh nasib ziarah ka Rasulullah hayang. Geus daftar nancan. Rek sanggup mawa. Hayang kan itu daftar henteu nya eueuh ngaranna. Mau dipanggil-panggil. Daftar. Anta boga duit Asep. Maaf, maaf. Lamun rumah acan boga duit heulakeun daftar ka Allah. Nuboga Mekah Madinah Allah lain jelema benghar. Nuboga Mekah Madinah Allah lain travel haji. Nuboga Mekah Madinah Allah lain raja Saudi. Buktina teu saeutik jelema dieu keueuh ragap teu aya dahar isuk teu sore. Loba duges nasi bisa ke Mekah. Di mana bae jalan rezekina ku Allah digampangkeun. Sok sing rajin heulakeun daftar ka Gusti Allah. Allah teu bosen. Di penta ku urang can pernah bosen. Nganu tibalik urang nu sok bosen menta. Wirid mah wirid numpuk tiap kiai di pentan wirid di barat sama henteu. Sing salapena dompet ta wiridan. Tapi kaleungit hurupna ge. Sakalina dibaca we leungit hurup salah maca. Kuduna marojak tanah, marojok calana. Sing rajin menta ka Gusti daftar heulakeun ka Allah. Subhanallah. Kuna da jejeritan wae atuh teh. Teu saeutik kajadian model gitu benar. Teu boga syariatna tapi geuning hakikat Allah nu mere nasibna sah nu bisa ngahalangan kana ketentuan Allah. Lamun Allah geus nurunkeun hiji ketentuan anu moal anu mampu ngahalangan saurang oge kana ketentuan Allah. Cek Allah kudu nasib sah nu bisa ngahalangan. Benar. Apa mulai pekerjaan bisa? Apa anu ngongkosan jadi mantak urang kudu milu bunga laun batur bisa ziarah ka Rasulullah bisa ziarah ka Baitullah kudu milu bunga ka bejana ka Mekah taun hareup ih diongkosan na ka mah teu boga duit sebenarnya mah ih milu bunga ka sing sehat sing panjang umur nuhun didoakeun ku akang ge anjeun sing nasib bisa ka Mekah geura sok melak cabe jadi cabe melak hade masuk jadi hade bener teu teu malain urang mah kadang-kadang sok ijin ka nu kitu. Batur nu ka Mekahna urang nu menyon aneh. Batur ngeuna-ngeuna balik teu Mekah mah bunga. Diledek tuh Haji Kosasih liwat. Naon ongkosna dikasih. Lain duit manehna lain, lain. Menang batur. Ya Allah. Mun itu Haji Mansur. Halamanna digusur pelebaran jalan. Mun itu Haji Wahyu, naon sawahna payu. Atuh keneh sawah manehna? Ieu lain sawah sia. Kunaon batu nu gajual sawah sia nu liweuh? Mun itu Haji Tower, cing. Haji Tower. Naon maksudnya Haji Tower? Maehna mah bisa ka Mekah ongkosna ngajual kebon dibeli ku Telkom di jieun Tower. Duitna depek ka Mekah. Berarti Haji Tower. Astagfirullahalazim. Teu habis pikir ka jelema nu kitu. Kumaha lamun jelema bisa ka Mekah ladang ongkos tina ngajualan pupuk kandang nepi ka bisa ka Mekahna. Piraku balik teu Mekah jadi haji tai. Ulah kitu ka batur teh, batur bunga urang melu bung. Bunga siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berbalik pihak kepada kita. Amin. Ya Allah ya Rabban. Lamun lain gara-gara haji umrah urang mungkin gara-gara puasa Ramadan urang jadi mulia di hadapan Allah. Sok tabakuran, bandingkeun puasa Ramadan urang jeung puasana Kang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauh can aya naonan puasa urang benar. Tong borok kana kualitas khusus sil khusus puasa urang nincak kana puasa khusus ge can bisa urang mah kategorina puasa umum bae Ramadan teh naon puasa umum ngan ukur mampu nahan lapar haus panon mah mata teu milu puasa biwir teu milu puasa aya aturan ngabuburit di jalan ngagosipkeun tatangga aja isukan mah ngabuburit di deudeunya kamaripan ceritana can beres. Cerita mana biasa tetangga sebelah anu mana teh ih panteu kaharti nyana kemari beli motor anyar ayeuna salakina mawa Avanza mobil anyar duit di mana sok aya nu kitu di dieu aya di dieu nu kitu nya di dieu mimitina ku
Ya Allah, ya Rabbana. Kuduna mamilu bunga, tatangga kebeli mobil. Ece, pejana beli mobil, anyar. Ih, nyai ngiridit. Dah si akana mah tebogan mobil, duit nah, duit. Oh, duit lo bante. Eta geng ngadepean, menang angsurana sakit juta. Tati lu tahunin, maksakin daripada nyewa, kan itu gading ngarental. Ah, meningkannya dipake angsuran. Ece, milu bunga, sing berkah, eta kendaraan. Sing gede rizkina, si akana. Amin, nyai didoakan, nuhun, nuhun. Kelamun nyai butuh kendaraan, ngadadak. Ulah kasasaka, ece, we tinggal ngomong. Genah, melak hadek mah. Tapi melak goreng, sob, si ayo. Giliran butuh, we urang. Aja punya mobil, sorry, can lunas. Nek telepon gitu kan, mata kudu nyenhat, mata demi lu puasa, so kayak lelaki kamu. Betul, mata duy blay ti isuk tapi ke maghrib, alasan ngabuburit, cuci mata. Cek bapak-bapak teh ah kulama henteu salila Ramadan mah kulama di imah bae teu liat da ngajaga mata sieun maksiat sieun batal ganjaran puasa aya di imah naon tadarus henteu eta we ngadengekeun ngaji dina TV TV ngaji siaran pengajian dina TV ceramah agama dina TV tapi selingan iklanna ngaruksak kana mata gift merawat kecantikan menurut anda apa ulah RT kiai ge molotot berarti normal eta kiai daripada molototan jubur kebo mending eta ya Allah geus ngaruksak iklan teu para rugu ayeuna bener teu komo hand body meuli bijil kabeh amit amit teuing iklan enak ala lacur iklan ayeuna ih anu cocok teh tahun nadi iklan teh Pepsoden, kita mah cocok. Odol nadi deleken, huntuna hasilna bodas tring di deleken. Kita mah cocok nyambung iklan teh. Rexona tah nyambung. Rexona nadi deleken, hasilna kelek di deleken. Cocok. Nu teh cocok mah Softek. Tapi ka ayeuna teu kahar teh tah Softek. Yang naon coba nu kitu. Da teu dideuleukeun tah. Softek nawe ajol-ajolan geuning. Meureunan jang ngawewelan sungut salaki eta teh. Anu tilok salat tah wewelan ku Softek. Aya nu salaki na tilok salat aya. Geus wewelan Softek sungutna. Ya Allah ya Rabbana. Geus ruksak mata maksiat biwir maksiat jeli maksiat can bisa ngajaga ngaraksa karak kualitasna urang ngapuasa umum ngadukur mampu nahan lapar haus bungkul jadi gara-gara naon urang mulia di hadapan Allah atuh Asep jawabanna hiji gara-gara aya cintana Kangjeng Nabi Muhammad ye gara-gara aya cintana Kangjeng Nabi ka umatna sehingga urang jadi mulia di hadapan Allah. Kumaha kitu cintana Nabi ka urang? Hebat jasa cinta Nabi ka umatna. Setiap Nabi inget ka urang ka umatna. Setiap Nabi manggil-manggil ngaran umatna. Ummati, ummati, ummati. Nabi selalu nangis netesin air mata ketika menyebut-nyebut kita umatnya. Ku hebatna cinta Rasulullah. Diriwayatkeun dina hiji hadis, nu mana ieu hadis ditulis ku salah seorang ulama ahli hadis. Ya ulama ahli hadis terkenal sakabeh tulisan hadisna soheh seluruh ulama dunia mengakui bahwa tulisan hadisna ya ulama teh soheh sahaya penulis hadis teh ulama besar ngarana Syekh Muslim Al-Hajjaj An-Naisaburi anu terkenal panggilanana Imam Muslim. Kumaha cek Imam Muslim dina tulisan hadisna cek Imam Muslim kula ngadenge ti guru kula saguruna Yunus bin Abdul A'la As-Sadasi. Yunus oge nyarita ngadenge deui ti guruna saha Ibnu Wahab. Ibnu Wahab ge nyarita kula ge ngadenge deui ti guru saha guruna Ibnu Wahab. Amar bin Haris. Amar bin Haris ge nyarita ngadenge deui ti guruna saha Bakar As-Saudah. Bakar As-Saudah ge nyarita kula ge ngadenge deui ti guru saha Syekh Abdurrahman bin Zubair. Abdurrahman bin Jubair ge nyarita
ngadenge ti guruna nyaeta Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu. Amr bin As nyarios kaula nguping langsung ti Kanjeng Nabi Muhammad. Ngaja disebutkeun sebagian sanadna. Supaya naon, supaya jelas aya nu mempertanggungjawabkeun. Mantak aya guru teh kudu ka guru nu ngabogaan guru. Ngaguru kudu ka jalma nu boga guru nu jelas masantrenna. Itu sababena loba kiai geledegan gentayangan. Ka ulama ngaledek, ngahina tapi pinter nyarita. Di mana diajarna masantrenna? Di pasantren al interneti. Guruna dua, kiai al YouTube jeung kiai al Google eta guru. Ngaledekan ngahinaan ulama-ulama baheula. Tong didenge nu kitu mah. Awas loba jurig nyeluri setan milu mijahaina. Sok sana jangan make papakean Islam, ngaku-ngaku Islam, asup ka lembur umat Islam, hati-hati jeroanana rampok-rampok iman jeung akidah. Bahkan ngakuna mah ahli sunnah wal jamaah, padahal jeroanana ahli salah wal gagabah. Hati-hati ulah kejebak ku tongkrongan. Jadi ngaguru mah ka jalma nu goga guru, maka santri di dieu alhamdulillah guru-guru urang kabeh jebolan-jebolan pasantren hasil didikan ulama-ulama Allah. Mata kudu bangga urang boga sanad. Eta kamulyaan urang. Tah kumaha saur Amr bin As radhiyallahu anhu? Amr bin As nyarios kaula nguping Rasulullah macakeun kalimat, macakeun ayat, "Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim." Lamun anjeun taat ka kami maka anjeun termasuk golongan kami, tapi lamun anjeun maksiat sanyana Allah Maha Pengampun Maha Mikanya. Terus Rasul macakeun kalimat nu sok dibaca ku Nabi Isa, "In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, saupamina Gusti nyiksa ka ieu jelema, mangga Gusti siksa sabab ieu jelema nu disiksa ku Gusti, hamba-hamba Gusti keneh. Tapi saupamina Gusti ngahampura kana sagala dosana, saya tosna Gusti Maha Gagah Maha Bijaksana. Terus Rasul ngangkatkeun leungeunna ka langit, wa rafa'a yadaihi ila sama. Rasul mengangkatkan tangannya ke langit, bibirnya bergetar, "Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati." Ya Allah, umat kaula, umat kaula. Ya Allah, umat kaula, umat kaula. Ya Allah, umat kaula, umat kaula. Fabakan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yaqulla. Nangislah Rasulullah sampai membasahi jenggotnya ketika menyebut-nyebut urang umatna. Allah terela ningali Rasulna nangis. Allah ngutus malaikat Jibril, "Ya malaikat idhab ila Muhammad salhuma yuqi." Jibril samperkeun Muhammad, tanyakeun ku anjeun naon sababna anjeunna nangis. Jibril menghadap, "Assalamu alayka ya Rasulullah." Rasul ngajawab bari kaget, "Aya Jibril alaikassalam, ya malaikat Rabbi Jibril, aya naon? Aya perintah naon?" "Aya perintahna naon, kula rek nanyakeun naon sababna anjeun nangis." Rasul ngajawab, "Jibril, hayang nyaho anjeun naon sababna kaula nangis?" "Leres Gusti, naon sababna anjeun nangis?" Rasul ngajawab, "Jibril, kaula nangis keur inget ka umat kaula." Rasul nangis keringat ka urang. Jibril mayundai ka Allah, "Ya Allah, ya Rab, Rasulullah nangis keringat ka umatna." Kumaha cek Allah, "Hibur Jibril, cenah leungit ka sedihna. Bejakeun ka anjeunna bahwa kaula geus nyadiakeun ribuan istana surga. Hiji istana surga di jasian ribuan bidadari, ribuan pelayan, kabeh pikeun anjeunna pikeun Muhammad." Bejakeun Jibril. Jibril mayundai ka Rasulullah. Cek Rasul, "Aya kabar naon deui Jibril?" Kaula nyana kabar, kabar naon nu bisa ngaleungitkeun kasedihan jeun? Mana Jibril geura bejakeun? "Allah geus nyadiakeun ribuan istana surga, hiji istana surga diisi ribuan bidadari, ribuan pelayan, sadayana kanggo anjeun." Geus ulah nangis deui atuh. Rasul ngadenge kabar eta, lain eureun nangis, lain seuri, lain bunga, malah nangis deui. Malik nanya ka malaikat Jibril, "Bener eta berita Jibril?" "Leres, Allah nyadiakeun ribuan istana surga jang kaula, mohon dieusian ribuan bidadari, ribuan pelayan." "Leres, kabeh kanggo kaula." "Leres Gusti." "Ayeuna kaula rek nanya, fa kaifa bi ummati Jibril, kumaha jang umat kaula?" Keukeuh mah eta Rasulullah nanyakeun urang, "Kumaha jang umatna?" "Nya eta urang, alhamdulillah Ki Haji Mumin sumping." "Aya tasumping, alhamdulillah." Jadi Rasulullah nangis keringat kasajana.
sampai rela melupakan ribuan istana surga, ribuan bidadari, ribuan pelayan, karena Rasulullah ingat ka urang. Alhamdulillah. Masya Allah, kiai kita, guru kita, kiai Jaka Tinggir, alhamdulillah bisa hadir. Kiai Mu'min Mubarak. Nah, sorry. Iya, ya Allah. Alhamdulillah. Nges. Tadi ya ibu-ibu nanya ke mukmin mana mukmin? Tak mukmin Mubarak lagi ya, masya Allah. Ya mukmin mantu sesalaman jangan dendam mana mana. Awas. Alhamdulillah guru-guru kita sudah datang. Guru saya, alhamdulillah, ini guru saya bu, rambutnya gondrong segini, udah cakep, mancung, Mumin Mubarak, tuh dia liat itu maju hidung tuh, nyala, kacamata mancung deh wae, kasih, polototan ya, hari ini tadi dulu kan dia, hancur lah hatiku, 5 menit nih, pemikiran. Jadi Rasulullah SAW nangis karena ingat kasahat nah. Ka urang gara-gara banget cinta kaur. Ka urang pernah urang ingat-ingat Rasul maca selawat sampai nangis. Jawab. Licik sama. Pernah ibu pernah? Baca selawat sampai nangis pernah? Oh pernah. Kerjarah di Madinahnya Karaudoh. Oh Pak Haji gitu benar sarwa. Ceri kerjarah Karaudoh menyek. Asuk tiba bus salam karaudah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Salawat teman tuh hebat terus. Ayah begitu. Balik di Mekah kadie salawat di Mandala Wangi teh cerik deui. Kemana air mata muji? Terus beak di Madinah. Cerikna. Ibnu Muwaihibah radhiyallahu anhu salah seorang sahabat Rasulullah pernah bertanya kepada Rasulullah ketika Rasul pulang ziarah dari Uhud, nangis Rasulullah sepanjang jalan, lalu Ibnu Muwaihibah nyamperin, "Ya Rasulullah, apa yang membuat kau nangis?" Lalu Rasul jawab, "Ya Ibnu Muwaihibah, istaghtu bi ummati." Muwaihibah, kaulah nangis sebab kaulah kerindu ka umat kaulah. Sono ka umat kaulah. Ternyata Rasul nangis lagi rindu sama kita. Muwaihibah penasaran, "Ya Rasulullah, yang kau maksud umat yang mana? Apa kami di belakangmu ini bukan umatmu?" Rasul jawab, "La bal antum ashabi, bukan kalian semua adalah sahabat-sahabatku." Memanjakannya Rasulullah kepada para sahabat dengan kalimat itu. Muwaihibah makin penasaran, "Lantas yang kau maksud umat yang mana yang kau rindukan?" Rasul jawab, "Qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yaruni." Satu kaum yang akan datang nanti terakhir setelah aku tiada. Mereka tidak pernah bertemu dengan aku. Mereka belum pernah melihat wajahku. Mereka belum pernah mendengar suaraku, tapi mereka beriman, mencintai aku dan mengagungkanku. Siapa yang dimaksud? Urang yang dimaksud. Can pernah ningali wajah Rasulullah, can pernah ngadenge suara Rasulullah, can pernah panggih jeng Rasulullah, tapi orang cinta ngagungkan dedeh ke kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Muwaihibah nanya, "Ya Rasulullah, nah kaulah bisa panggih jeng umat Gusti Tanu Mulia?" "Bisa." "Di mana ya Rasulullah?" "Di mahsyar, di akhirat ke." "Aya ciri-cirina?" "Aya." Naon ciri-cirina Gusti?" "Hiji, ciri-ciri umat anu dipikasono ku Rasulullah SAW anu sok resep ngabaseuhan bibir naku istighfar jeung maca selawat." Makana pernah Al Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas radhiyallahu anhu pernah ngomong kieu, "La yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana an-layli wa atrafan nahar wa sholati ala nabiyil muhtad." Daya manfaat bikin umat akhir zaman sabak dan maca Quran ayat 2 kalimat itu bermanfaat deui naon, berang penting loba maca istighfar, nuka 2 berang penting loba maca salawat ke kanjeng Nabi Muhammad.
tak ramekeun di imah ayeuna mah balik muludan hasilna loba nu istighfar loba nu maca Quran loba nu maca selawat ulah sora jurig wae atuh imah ti magrib nepi ka subuh imah belah ditu blang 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 tebak tung ting tung tung kabur malaikat rahmat sieuneun ku goong tatanggana lain deui dua poe aing ngapalkeun eta. Tapi kamu muncrat-muncrat gitu biar. Tetangga belah ditu lain deui eta ti magrib nepi ka isuk. Eta mah sapoe aing ngapalkeun eta. Datang moal malaikat rahmat. Saha nu datang? Haji Mumin, Haji Mumin. Ya Allah ya Rabbana, hayang berkah di imah hayang. Hasilna muludan, sing aya asarna, sing aya natijahna atuh naon ge. Sing aya hasilna, sing aya tapakna balik muludan teh di imah jadi loba nu maca Qur'an. Teh imah baheula marareo, doang bale rombeng, imah baheula mah eueuh listrik cangkana kulentera, meni adem dedengean baheula mah. Imah belah ditu bari reot ge eusina Yasin wal Qur'anil Hakim tatangga belah ditu Bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir imah belah ditu Allahumma shalli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad imah belah ditu la ilaha illallah la ilaha illallah musalla bari reot dicangan ku lentera rame nu asrokol baheula mah budak lalaki jeung bapak-bapak ti magrib ka isya ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika aneuteun baheula ayeuna mah nyeun masjid pamewah-mewah palus-alus malam jumat susah neangan peserta mah haba paling aki-aki we tiluan geus bara rongkok daripada sepi di masjid ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika eta we trio kuek-kuek ya Allah ya rab roba nu kahiji loba istighfar loba maca Quran loba maca salat salawat budak rek sare ayun ku indungna astagfirullah Rabbal baraya eta nu dibaca insya tengah peuting ceurik budak panggu ku indungna ceng beger kasep geus repe tatangga kagandengan keur istirahat hayo sare deui da mah gerek istirahat deui hayo peureum-peureum sallallahu rabbuna ala nuril mubin maca salawat indungna menang ganjaran budak damai hatena coba sekali-kali kitu cuma budak cerik tengah putih dicekek ku indungna repe-repe ya teh ngerakeun mana budak batur mewek wayah kieu leyak ku aing masyaallah budak nu mewek indung nu kasurupan eta weh pareng tunuh aing teh pareng pada hari Minggu keturut ayah ke kota nya budak tengah peuting dibere lagu eta atuh luncat dina ayunan budak baru-baru hayang molor jadi inget kana lagu budak mikir nepi ka isu dah yang geura poe Minggu rek ulin ka kota jeung ayah teu nanaon ibu lagu eta oge ngan ganti kalimatna nu ngadidik ibadah tong hari Minggu atau hari Jumat atuh sok ceng peureum mah boga lagu menang mulu dan kabari judulna hari Jumat pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan alus pakai sandal jepit ku duduk samping Pak Khotib teu mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik salatnya la ilaha illallah lain nyengir tulis belangi-belangi ganti mengaji nu ngadidik mengaji barokah jiwamu marah pusing kacau hilang karenamu Allah Maha Agung penuh kasih sayang mengaji cinta Al-Qur'an tah kukeman entong keproknya aing asa di TK aing ngaji teh
Tapi heudeuh ieu GTK itu taman kadaluarsa. Lah tang bapana ceng, beureum bab abah teh buka lagu dengengkeun matematika ceng. Ih, jeung hiji jumlahkeun jadi dua, namun bisa ngaji teh bisa ngadua, lumayan. Lah jeung dua jumlahkeun jadi opat, mun bisa ngadua teh bakal menang berkat, lumayan. Para teh opat jumlahkeun jadi dalapan, mun loba berkat mah aya barang akan. Tapi dalapan morejat mulu dan terus. Dalapan jeung dalapan jumlahkeun ke 16, seueuh barang akan bakal awet beas, lumayan. Awet beas, 16 jumlahkeun 32. Mun geus loba beas bisa mere kami toha. Teu alus. Kudu bager kami toha mah. 32 jeung 32 jumlahkeun 64. Geus mere kami toha pamajikan bisa opat. Nah eta. Ya lalaki satuju. Alhamdulillah. Ibu-ibu setuju? Ibu setuju? Masalah buat lo. Kalau cek ibu-ibu, ya iyalah. Berarti kula mau agak dukung kalau laki. Ih, emang kula matasep kalau laki. Gua yang matasep kalau laki. Atau yang matasep kalau laki, itu normal berarti aja. Ya Allah. Dua, saha Gusti, mana cirina jelema anu dipikasono, dipikarin tuku Gusti terakhir meyo. Nuka dua, nyata jelema anu sok resep berkorban di jalan Allah. Makana janji Nabi moal bohong. Daya istilah jelema rajin sedekah jadi sengsara daya. Justru datangnya kehancuran jelema mampu gara-gara pelit, korek, medit. Nabi geus ngabejaan, mana koso balun min sedekatin bal yazdad. Tiga kali Rasul mengulang, harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, tapi ditambah ku Allah. Makanya pengorbanan ya para panitia, Kang Haji, sadayana, keluarga besar di dia, oke, keluarga besar masyarakat pari, mudah-mudahan sing digerampangkan, lebih diberkahkan rezeki naku Allah SWT. Wakun ahilil mubtadi musamihan, wakun li islahil pasti.